Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang pemirsa, pangkeun nami abdi Ana Api Paturabiah dina lintas warta. Dalam sababaraha menit kapayon sumkuring bade ngarancangan pemirsa sadaya dina waktu-waktu penting. Di antarana naikna harga beas. Dina waktu ayeuna harga beas kalambung naik. Nu mana beas nyaeta jadi bahan pokok penting dina kahirupan orang. Kanggo informasi selanjutnya aya rancangan abdi anu aya di lokasi. Warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang pemirsa, tepangkeun abdi Sri Rohayati dina acara Lintas Warta. Abdi ayeuna tos aya di kios Sembako Aldipa Rizky Putra. Abdi ayeuna teu sareng narasumber. Punten teh ngawage kana waktosna. Dupi teh sareng saha? Damai. Ayeuna abdi ka dieu teh bade naros sababaraha pertanyaan tentang perkawis naikna harga beas. Pada hiji teh nya naon harga beas biasa naik. Yang kedua teh kualitas beas di dia kumaha bae. Kualitasnya ada yang sedang, terus ada juga yang bagus, yang super. Kanggo warta salajengna nyaeta kuliner Seblak Ambu. Nu mana kuliner Seblak Ambu ieu tepatna aya di Desa Bayasari, Slaawi, Kecamatan Raja Desa, Kabupaten Ciamis. Kanggo informasi salajengna geus aya rancangan abdi anu aya di tempat. Wilujeng siang pemirsa, di dia abdi tos aya di tempat Seblak Ambu. Nu di mana tempat Seblak Ambu ieu aya di Jalan Slaawi, Cihudang, Dusun Sukawangi, Desa Bayasari, di dekat SDN 3 Bayasari. Nah, di dieu abdi entos aya di salah sahiji kuliner seblak. Wilujeng santen teh Santen lagi teh manawi teh sareng saha? Nami abdi Ade Nur Aida. Nah, warung seblak teteh dinamian Seblak Ambu. Kawitna nama kapungkurma nami seblak teh sana seblak Ambu. Kawitna nama nami abdi Nyalira jadi seblak deuna. Teras margi segeur rencangan anu ngalami abdi Ambu da kapungkurma ngiringan sanggar gitu. Jadi abdi teh jadi ambuna lah kasebatna nama. Jadi seblak Ambu asa enakeun cenah disebat seblak Ambu cenah. Ongkoh aja bah asa jadi kapireng we pangingitan ku sararea teh seblak Ambu kami seblak deui mah asa kumaha gitu lah nyebatna jadi lah seblak Ambu we dinamianana dugi ka ayeuna. Teras deui kami ngawitan Seblak Ambu ieu di kaping sabaraha? Pami kaping nama hilap deui pami taunna nama emut tahun nama tahun 2018 uih keluar sekolah kan damel heula selama 3 bulan gitu. Tamu kasebatna cari-cari pengalaman unggul 3 bulan teh. Terus lah cenah asa keselnya cenah ngantosan lamaran cenah ngateraskeun kuliah kalah ka henteu janten asa kalah ka pirang deui lah cenah geus teh janten icalan we aya asa modal saalit dieu we di angge icalan seblak. Terus naon ciri khas seblak ieu anu ngajantenkeun seueur peminatna? Kapungkurma ieu nama pedah seurna delivery soalnya kan di Raja Desa mah teh can aya delivery janten abdi mutuskeun kangge seblak anu dideliverikeun ongkoh kan seblak abdi mah ayana di pelosok gitu janten pami anu kadari teh cenah tebih ya alasana nama jadi ieu nama ku delivery. Kanggo warta katilu nyaeta selesai hiji wisata anu namina Puncak Otoy. Di mana Puncak Otoy ieu tempatna aya di Desa Tanjung Syukur, Kecamatan Raja Desa, Kabupaten Ciamis. Kanggo informasi salajengna aya rancangan abdi anu geus aya di tempat. Wilujeng sonten pemirsa, tepangkeun nami abdi Fitriani.
ayeuna abdi tos aya di salah sahiji tempat wisata anu namina Puncak Otoy. Anu di mana Puncak Otoy ieu tempatna aya di Desa Tanjung Sukur, Kecamatan Raja Desa, Kabupaten Ciamis. Ayo urang sami-sami saksikeun naon wae kaendahan anu aya di Puncak Otoy. Selanjutnya nyaeta salah sahiji anu berhubungan sareng kehidupan orang sehari-hari nyaeta Jalan Ruksak. Jalan Ruksak ieu tempatna aya di Jalan Elisa Bayasari, Kabupaten Ciamis. Kanggo warta selanjutnya tiasa tingali dina video berikut. Dugi kana warta terakhir nyaeta kerajinan tangan anu mayoritasna ibu-ibu kampung Cipinang ndamel kerajinan ieu nyaeta kerajinan tangan ayakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun abdi Rima Rismawati. Abdi ayeuna parantos aya di lokasi kerajinan tangan. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ibu manawi nami ibu saha? Ini Naon bae bahan kerajinan ieu teh? awi atuh bahana bangsa peso, bedog, ragaji, alatna teh. Ari kerajinan eta nama mung awi bungkul. Ngan awi teh neng kanggo haseupan, kanggo ayakan, segala kanggo dudukuy. Jadi seueur kaetaeunana ari tina bahan awi teh. Seurupina boboko tina awi, dudukuy tina awi, haseupan tina awi, sair ayeuna tina awi. Tos sabaraha lami ngadamel kerajinan ieu? Bangsa naunan bae entos ti alit ogen kana awi ti Cipinang mah lantaran kerajinan tanganna istri kuk tina awi di dieu mah sadayana gitu tina awi. Jadi tos lami ngadamelna Pami sehari sok ngadamelkeun sabaraha? Bangsa katiti bangsa 7.000 weneng sahari teh lantaran teu sehari langsung di wengku tentina sasasih teh mun sakodi teh mah sakodi kengingna sakodi ari mun sasasih teh mah aya langkung diicalna teh mung 140 dititihkeun bangun ukur 7.000 dina per hari teh. Tos. Atas wae sakitu. Sok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sakitu anu tiasa didugikeun pamugia aya manfaatna kanggo urang sadayana. Sakitu anu dipiatur hapunten dina sadaya kalepatan sareng kakirangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.